Emang kan demi saya ngeleh ya, demi saya ngeleh ya. Syukur mi cager. Neng. Rek mung kira-kira jadi jodoh na komeng, dijodohkeun ku Pak Ustad. Pan kumaha sia sih Pak Ustad? Cenah dek dijodohkeun aing jeung nyana. Pan malah sia. Wah tai. Sia. Sia. Kecewa aing. Kok cukup basi? Ah, mah jadah mah. Aing mah keur ngalobikeun. Ih. Keur ngalobikeun, nya teh ngalobikeun. Oh, ngalobikeun. Nah, heuh kitu. Makana tinggi kan aing sia. Jeung permanen sih aing mah. Ih, geus aing boga darah tinggi bikin kamu geus aing bisa stroke aing geus. Ah. Nah, eta masalahna teu boga duit urang. Aing mah dek ngadekeun sia, ngajodohkeun sia. Ih, Nah, heuh kitu sih nggak bener. ah, makana geus ye. Percayakan ke aing. Oh, oke siap. Siap, tanggungnya. Oh. Neng,